warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dina acara anu maneuh sareng wakepo urang sami-sami neraskeun jejer carita nu katunda kamari si Rawing Kiwari. Kumaha? Aduh, kamari gelar si Rawing memang luar biasanya. Mohon beuki dieu si Rawing beuki pogon kalayan ka Jugri mitra-mitra anu biasa ngadangukeun acara dongeng Kiwari garapan wakepo Kiwari neraskeun si Rawing Kiwari. Lah, luar biasa nu mawi kadelali jejer carita si Rawing Kiwari wilujeng ngadangukeun. Pemikiran eta mama ujangan eta we anu jadi pikiran emak mah. Kumaha lamun bapak ujang nepikeun ka cilaka lantaran tarung ijeun bawa senjeun kibuyut ireng. Pokona mah uingnya yakin mah pawing mah pasti bakal menang. Si buyut ireng pasti eleh mah. Tenang we lah, ulah milu mikiran atuh mah. Kulutrak brai panto harup muka. Bah uka geningan nu datang teh ngarewet kasih keling sanesna diuksi lagi gireun pamajikan anak teh terus nyarita. Ki buyut ireng rek terus naon cenah badanannya. Ya buku jang keling rek terus neueum cenah jadi bisi geus tunduh mah sarewe ti heula cenah da pasti lila bet araraneh teuing ti peuting kieu kalah ka bet neueum maneh. Urang mah tiris kakara keluar oge mah kalah ka hareudang cenah. Dengeuna jelema sakti mah. Yang bosakeun mah manehna mah bieu kamu pokoknya geus kitu dakeun mah ya keun hantep. Nya kuku anu gede teh keur ngobrol jeung Jang Keling anu si mana horeng geuningan anakna Jang Rawing nyari keur urang mah sarua syukurna jeung beungah we nu aya. Komo lamun ka dieuna bareng jeung Jang Rawing mah duh dibagiakeun pisan meureunnan ku urang teh nya lain kitu manehna. Nya bener da buku baheula oge ngan sakali-kalina tepung jeung Jang Rawing teh. Abis geus tunu atuh Jang Keling sok we ka itu golerkeun da geus diberesan gona meulin ceuk Pak Ucang ngaredet ka pamajikanana. Pamajikanana unggeuh bari nembalan pondok. Ti tadi kene oge geus teu beres rasa teh geus beres atuh tinggal goledag. Si Keling sering ngabagi paneutupna ka pribumi. Heula terus nyarita. Ada canton woy. Isi rek sare mah sok we lah Pak Uca jeung Mak Imik teh heula uing mah. Engkeun di dieu heula woy bari ngadaguan di beut ireng sok maneh isi rek sare heula mah ka itu uing mah rek di dieu heula. Pak Uca silih teuteub jeung pamajikanana. Mak Imik nu harita nyarita. Nya atuh ari kitu mah sok da mah geus tunu ieu teh Jang Keling. Baturan heulaanan kaynya manehna. Mak Imik da geus tunueun meureunnan terus ngagoloyong ka jero. Nya gitu Pak Uca beteu kuateun lila maturan ngobrol teh. Akhirna mangan ukur tinggal sorangan si Keling nu masih keling teu ingkah di tempatna. Si Keling ngagoledag ngagoler maksudna gegelehean karep bari rek ngadagoan datangna ki buyut ireng. Ngan ngadadak ceuli si Keling anu sok sanajan dina kayan pangawak macan manji uka maboga kamampuan kitu. Tapi lantaran si Keling ti leuletik ieu si ku kakuatan jeung elmu ti Ki Jarasuki katut guru gaibna nya teh Eyang Waluki. Ngajadikeun daya tangkep panca indra si Keling mibanda kaseuketan anu satata jeung jago nu geus masagi elmuna. Si Keling bisa ngadenge aya sora anu ngomong di luareung imah sanajan kadenge nalalawunan tapi cukup jelas dikeun ceuli si Keling. Sia. Dek ngajero we pura-pura. Api sia. Keluar si Keling. Udah setan. Keluar. Namun ya si lain ngerasa jadi anak si Rawing anu cek beja mah jago. Keluar deh. Ya sila bapak si lain si Rawing aja dina leungeun dewek. Keluar si Keling. Kitu kadengina sora nu nyarita teh. Si Keling curing hak cengkat dina ngagolerna bibirna ngagerendeng nyarita sorangan. Anu ngomongnya jadi teh jelas ditukeun ka uing teh caritaan teh. Nya rek tingali ku aing sia keluar. Kurang ajar. Jadol teh. Si Keling kawilang budak nu tara ngarasa keueung atawa sieun nying hareupan kaya naon bae. Panto hareup dibuka lalaunan di luar poek teu katingali aya jiring jalma. Cerelakeun. Si Keling luncat keluar ti jero imah. Hatena beuki panasaran sabab ieu jelas nyarita ti jelema lain jurig kitu cek pikirna. Cereng edek dua suku si Keling napak dina lemah di lebah buruan imah. Si Keling muterkeun paneutupna ka sabudureun eta patempatan. Cerelakeun.
jirim nu make baju sing sarwa hideung keluar di tempat nu poe. Mangsa napak ulah sukuna kana lemah ngapedegan nangtung teu jauh di hareupeun si Keling katingali dina leungeun katu eta jirim aya buntelan anu dicekelan. Di Keling harita ngelak-ngelak jirim nu datang ku kaseketan panona. Tapi oleh teu apa lantaran beungeutna ditergos ku kain hideung. Sama teh, ngomong dia ditujukan kawinnya yang make tergos sagala keningan. Iya, biasanya nu kieu mah bangsat yeuh, bangsat maneh teh nya. Si Keling nanya sikapna tetep tenang siga teu jauheun ka ngarasa sieun. Ari Jalur Rampang nu harita nembungkeun memang ngahaja make baju sing sarwa hideung jeung ditergos sagala rupa beungeutna ngarah teu apaleun si Keling. Malah dina nyarita oge ngahaja Jalur Rampang ngarobah sorana. Keling, si lain bener-bener anak si Rawi, ha? Lamun bener-bener syukur dulu. Sabab ieu dina buntelan nu aya dina leungeun katuh dewek. Ieu silah bapak si lain Keling. Bapak si lain geus kojor ku leungeun dewek. Si Keling neutup seukeut kalabah buntelan anu aya dina leungeun katuh Jalur Rampang, serenge si Keling seuri bari nemalan. Uing nya oge lain kolot tapi maneh tong apa bodos ya euy. Aing mah moal benang dititeng dalam moal, maneh mah tukang titeng. Manya ya silah meueuh getihan kitu euy. Maneh mah kaleuwihan ngawadul teh euy. Saha maneh nu sabenerna? Bejakeun sia ka aing. Sikap jeung caritaan si Keling bener-bener gembleng ku kawani. Jalur Rampang neutup seukeut bari nyarita jero hatena. Jelas ieu budak teh bakal jadi cucu rungkang ieu. Leutik keneh geus cumago kieu komo lamun geus gedena meureunah. Gelo ieu. Komo lamun geus gedena ieu budak nu kieu. Nu kieu patut kudu dibasmi teh. Pang-pang nama ieu mah keluk ulah nepikeun ka ngawaris ilmu bapak aing. Piraku aing anu jadi anakna teu bisa ngawaris ilmu beduk ireng jeung muara baraja. Puncakna ilmu bapak aing. Rasakeun sia. Bodaran yang mantruk deh wae. Ulah sambatkan yaya sia. Ulah kelak lamungan kurang ajar. Hai, wani-wani rek nipeng ka aing euy. Ajados sia. Manya ya hulu menang adek tapi eueuh getihan blaon sia. Rek nipeng. Hulu muning ge lamun dipencet ngucur getih namanya. Kasar, wakanya ho belegug belak bak sia. Aing mah moal beunang katiteng eueuh dot kirining naon sia. Kunaon maneh ka kacicing euy? Sia nya koingnya. Maneh arek ngabangsat euy, teu bogalna naon euy bau camah. Lamun arek babadog kanu beunghar atuh belek maneh mah. Jalur Rampang memang geus gemes di tadi kene. Malah kawilan geus boga tekad goreng ti sabang praker aya di lembur Kalingga kene. Harita jadi beki muntap amarahna. Sanajan manehna meunang gambaran jeung bejang ngeunaan kayan si Keling anu jelas lain budak biasa, tapi ilmu silat Jabar Layang anu kacangking ku manehanana kawilang ilmu simpenan Ki Buyut Ireng. Sajabana ti ilmu weduk ireng katut aji muara braja. Otong aja belum kamana karep saya dulu Keling. Maneh teu kudu nyaho saha aing. Nu penting maneh kudu modal ku leungeun aing dina penting ieu. Kaluarkeun ilmu jeung kakuatan maneh deuleu Keling. Si Rawing bapa si lain geus dibinasa tinggal ngaran. Tinggal ayeuna maneh menjadi anakna. Si Keling lamun sekulitna bersih sarta didawanci beurang tantu bakal katingali parobahan atawa riuk beungeutna. Nandakeun manehna oge ka hudang amarahna ngadenge caritaan Jalur Rampang. Tangga bangsa sia maneh bangsat. Marukanan aing rek sieun ku maneh. Eueuh dot kirining naon aing kudu sieun ku maneh. Si Keling mah moal sieuneun ku kayaan maneh nu make baju jeung diterapos siram sia goblok. Sok sia masuk. Nya mah hayang maehan aing. Datang-datang sia make jeung rek maehan teu pupugu setan sia. Borokokok sia. Eueuh dot kirining naon aing mah kudu eleh ku maneh setan. Jalur Rampang geus beak kasabaranana. Leuwih ti kitu sok sieun kaburu datang deui bapana Ki Buyut Ireng teh kadinya. Geus teu miceun deui waktu langsung harita. Naraja ngagunakeun jurus dina ilmu silat Jabar Layang. Si Keling corelat luncat tingkahan panarajang lawan dibarengan ku rasa kaget.
sabab kakara ayeuna maneh nanying hareupan tandang lawan anu kacepetan gerakanana bener-bener di luar dugaan. Si Keling sulti kana kayaan dirina anu kudu mampu gesan ngungkulan kekuatan lawan, lamun teu hayang binasa teu matak aneh lamun harita ngagunakeun jurus jarji sakti. Mangsa bantro kekuatan ngaliwatan leungeunna masing-masing. Si Keling ngaranjuk kagetnya kitu di jalur rampang, sabab kekuatan marengan kana ayeuna bantrokan ngajadikeun duanana pada malunur ka tukang. Tulak plus tungkang, teriduk, jalur rampangan ukur mundur salengkah satengah. Sedangkan si Keling mundur aya kana 4 lengkah, tapi kitu nate si Keling langsung loncat maju dina raja. Cakaran ramo-ramo leungeun si Keling memang kawilang ngabahayakeun. Tapi jalur rampang tangtu beda jeung lawan-lawan ukung si eleh ku si Keling. Jalur rampang moal jadi rajana jago di daerah Karang Jago, upama teu mibanda ilmu jeung kakuatan anu puncul. Ngagentak luncat ka gigireun si Keling bari metakeun sukuna nu katuhu ngajejeg iga burung si Keling. Ngan untung si Keling gancang ngajoroikeun awakna ka tukang lepas tina jejekan suku lawan. Atuh pugu jalur rampang beki namahan ka kagetna. Ari sabab manehna teu nyangka upama si Keling boga kamampuhan anu saperti kitu. Bangsa tadi